Abdi sareng abdi dipasihan tugas wawancara salaku narasumber sabari ngajieun video. Punten Bu, hapunten ngaganggu. Biasa sakedap waktos anjeun. Biasa, Neng. Neng, calik. Calik beli tuh. Kan abdi Jahra sareng rencang abdi nu namina Diara. Ngaduheun tugas wawancara padagang salaku narasumber. Menang bahan ieu. Pasar. Bu, icalan ti jam baraha nepi ka jam baraha? Ditabuh 7.30 enjing nepi ka jam 2.30 sonten. Menang sabaraha omsetna, Bu? Terus menang sadinten teh. Acan mungkus wawancara ieu aya rencana muka cabang di tempat sanes? Tengah diungkul. Atur nuhun, Bu. Jika waktos anjeun. Sami-sami, Neng.